Dinas Pendidikan Kota Bandung ngabolaikeun pare semester keur sakumna siswa salila dilarapkeunana prak-prakan PPKM level 3. Lianti kitu pihak noge ngundur jadwal ngabagikeun raport siswa anu sakuduna dilakonan dina bulan Desember jadi bulan Januari 2022. Eta ketakti dilakonan pigenjinglar sumebarna COVID-19 nalika prak-prakan perayaan Natal tur tapeuting bagantina taun. Dinas Pendidikan Kota Bandung mendahkeun kawijakan pikeun mupus libur semester keur para peserta didik nalika Natal jeung Tahun Baru. Eta kawijakan teh mangrupa lajuning laku tina instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 62 tahun 2021 ngeunaan peningkatan level kewaspadaan COVID-19 turta pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 3 salaku tareka nyinglar sumebarna COVID-19. Senajan liburan semester dipupus, para peserta didik teu kudu miang ka sakolaan lantaran prak-prakan dialajar secara tatap muka bakal diganti ku pembelajaran jarak jauh secara virtual pikeun saha. Lianti mupus liburan semester di Kota Bandung oge ngundurkeun jadwal ngabagikeun rapor siswa anu sakuduna di sorang bulan Desember jadi bulan Januari 2022. Kalau memang nanti harus PJJ, ya kita harus PJJ semua. Bahkan termasuk kan pembagian rapor pun sedang masuk di situ. Dialihkan ke bulan Januari, kita ikuti. Jadi kemungkinan PPM-nya tetap PJJ lagi ada, Pak ya? Ada. Kalau memang level kewaspadaannya misalkan dinaikkan lagi, kita ikuti aturan. Tarekah sejenak anu dilakonan kudisdik pikeun nyinglar sumebarna COVID-19 nyaeta ngalegaan pelacakan kalawan ngalakonan tes PCR kasakumna siswa jeung para guru. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.